Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui jeung abdi aya kasolata anu bade nepikeun warta anu judulna Indonesia akhirna jadi juara ganda campuran. Dina turnamen badminton Indonesia Open, akhirna pasangan ganda campuran Tontowi Ahmad jeung Liliana Natsir menangkan hiji-hijina gelar pikeun tuan rumah eta turnamen badminton. Pasangan Tontowi jeung Liliana tiasa jadi juara sanggeus ngeuleuhkeun pasangan unggulan paling luhur anu asalna ti Cina, nyaeta Zheng Siwei jeung Chen Qingchen dina pertandingan final Indonesia Open di Jakarta Convention Center, Senayan, Jakarta, poe Minggu tanggal 18 Juni 2017. Tontowi jeung Liliana bisa menang 2 game langsung anu skorna 22, 20 jeung 20-15 dina waktu 45 menit. Sanajan maranehanana geus fungsi jadi juara dunia jeung fungsi menangkan medali emas olimpiade. Tapi kakara ayeuna Tontowi jeung Liliana tiasa jadi juara di Indonesia Open. Saajana marahana-hanana kungsi 2 kali jadi runner up juara Indonesia Open di 2011 jeung 2012. Sakitu nu dipikahatur, wilujeng patepang deui jeung abdi dina lain waktos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.